aman kau lah ganggu abean kawan dipanggil wah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa kembali dengan kami tim Askara Alam. Semoga yang menonton YouTube kami, saya doakan panjang umur, banyak rezeki dan diberkahi hidupnya. Sahabat Askara Alam di mana saya berada? Oke, malam sekarang saya berada di daerah Cangkudu, yaitu untuk mengungkap kebenaran apa yang sering dialami oleh masyarakat tersebut. Baik, Askara Alam di mana saya berada, kita mari ungkap dengan seseorang masyarakat di sini. Inilah orang yang sering melihat penampakan di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngomong-ngomong, cina tidio sok aya cina nu sering ngaganggu karena parusi atau parusi sering melihat makhluk-makhluk di. Coba abi hayang penjelasan langsung lah yang di masyarakat itu dia langsung. Coba. Emang Parusdi melihat selendang merah di depan sempat diudagu Karusdi. Terus menghilang dia. Saya berhenti. Nggak kelihatan deui. Itu di mana tak? Di depan. Maksudnya di depan itu maksudnya kan ini kan luas gitu ya. Jadi misalkan di depan itu di tugu atau di jembatan atau bagaimana lah? Bukan, di masyarakat setempat, di rumah setempat. Oh gitu. Selain selendang merah, Karusdi sering melihat apa aja lah gitu. Dirinya teh. Itu melihat nanaon deui Karusdi mangeun eta wungkul. Tapi nggak ada lagi atau taya deui benu sanes namanya. Teu aya. Cuman eta wungkulnya. Tapi jelas gitu kan. Jelas. Kenyataannya bahwa Karusdi itu pernah mengalami atau melihat selendang merah tersebut gitu. Bahkan dikejar-kejar ke Karusdi. Iya. Selendang merah. Oke, Karusdi. Terima kasih banyak untuk penjelasannya. Oke, para sahabat Askara Alam di mana saya berada, itulah penjelasan dari Karusdi. Sebelumnya kita mohon maaf karena mungkin Karusdinya kurang agak fit gitu ya. Iya. Oke, Askara Alam di mana saya berada, kita mari ungkap yang sebenarnya apa yang pernah dikatakan sama Karusdi. Ayo, mari. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa ini? Hah? Dengan siapa nih? Hah? Coba dengan siapa nih? Kami pengen tahu. Dengan siapa ini? Ya? Coba kasih tahu kami. Siapa? Oh? Siapa? Hah? Hah? Laki atau perempuan nih? Hah? Laki atau perempuan? Hah?
Yang ada di sini. Yang kawasan di sini. Siapa? Selendang. Selendang merah. Ah. Iya. Oh, yang selendang merah yang suka nampak di sini gitu ya. Kenapa suka nampak di sini? Nakut-nakutin apa mau jahil? Nakut-nakutin? Hah? Iya. Mau jahil nggak? Mau jahil nggak? Hah? Hah? Coba terangkan sama kami, mau ngapain suka nampak di sini? Hah? Apa cuma nampak doang? Oh, nggak jahil? Betul nih, nggak jahil? Ya, Enggak. tok. Oh iya. Tapi nggak ada maksud apa-apa di masyarakat ini. Tok. Nggak jahil sama kendaraan nggak. Cuma nampak doang. Oh. Bahkan supaya tahu bahkan ada kamu di sini gitu ya. Nggak jahil nggak apa. Selain tidinya erek naon eta? Ulin. Ulin. Ulin doang. Tapi kan masyarakat di sini malu katanya. Jarang. Hah? Jarang nelakan. Jarang neleken. Naon? Jarang nemongkan. Jarang nemongkeun. Kabudak leutik teu nembongkeun. Henteu. Ane tanya naon, tanya naon, rambut. Rambut selendang. Serambut. Rambut. Oh. Selendang ya. Oh. Nek dibikin eta selendang. Nah, moal. Hah? Wah. Moal. Oh, eta mah hiasan si Nyai gitu nya. Oh. Panjang eta rambut kitu. Oh, segitu. Ieu nya. Lamun rek di dieu, ye. Kade ulah sok hartina nampak ka budak leutik karunya nya. Heeh, da kolot ge sarua isineun. Heeh. Ya. Ari rek ngamankeun mah ngamankeun bae di dieu. Lamun bisa mah ini ti dieu. Dong. Moal bisa. Wah. Hayang di dieu bae. Tapi janji ulah jahil. Wah, ini. Muamal jahil. Wah. Oh, soalnya tuh Mang itu tuh saha Mang Arifin. Nya pernah nembong, pernah nempo cenah. Ayah hiji. Di udag-udagnya. Ayah hiji. Ayah. Aya. Aya di dieu. Ayah hiji laki. Di dieu. Mana jelema eta mana? Coba ka dieu Mang. Ka dieu Mang. Tanya Mang ka dinya Mang. Tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampura dosa Rusdi. Sempat melihat. Iya. Sunda bae bahasa Sunda. Mudah kulit aing. Ya, emang berudag. Putih nyaho bareng nama. Barang. Tenanan. Sugan teh awewe beneran. Sugan urang Anak ieu. si ieu doang. Heeh. Anu nu aing. Karak neuleuh ieu doang. Anu sampai mudah-mudah. Heeh. Sugan urang dieu. Gitu. Sugan arek dibikeun. Moal. Moal mau dibikeun. Mau dibikeun kana ka Rusdi. Moal. Aman. Eman. Waksi eta kana naon? Bapak. Coba. Moal dibijakan. Hiji-hiji kana. Mas Di. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyaan mau dipasihkeun eta? Ya. Ting bari calik bae terus. Mau agak jongkok. Terus mikir bae. Hari ieu aya acara nani ieu. Hah? Loban. Lobaan ieu. Aya tujuan kana karus dia teh nembongkeun eta. Sengaja. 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 Oh, aing keur ulin. Terulin. Malam Jumat. Ya benar. Malam Jumat. Udah ulah aku di duaan. Heeh. Benar. Ternyata hijina. Si Hildan, Oh, bilang ngetik. anak si Deni. Terulin abdi ge. Sempat neuleuh kitu. Ya
hampura bae harus diburung ari kitu mah. Ari nek dipasihkeun anu eta. Moal. Moal kawakan. Moal kawakan nya. Bari nak jeung nandi ya. Jeung Jeung aya keperluan bae saeutik mah. Si hayang naon. Jeung saha ya selenang merah ieu di dieu. Lobaan. Lobaan Kemari keneh. Aing datangkeun ka dieu. kemari. Iya aing tarik-tarik di bae. Barangna mah hayang nyaho kitu. Hayang nyahonan deui. Hayang nyaho eta ngampak cenanya nembongan kana Mang Rusdi eta. Aing geus panggih di jalan mana. Oh hayang panggih. Eta ayeuna geus panggih. Geus panggih. Oh minta hampura cenah ge nya. Hampura nya. Kasaran aing. Heeh. Heeh. Eta mah berarti kesalahan merek. Gitu. Ieu lobaan di dieu. Bisa ngamankeun ieu nu lobaan di dieu. Iya. Hah? Hayang senangnya. Hayang aja teh nyaho. Dibikin gitu. Hah? Bikin ulah. Hah? Atuh rek dibikin atuh rek ditarima ari manfaat mah. Sok rek dibikin. Asal Ulah. manfaat. Ah, kunaon? Kunaon? Ulah. Kunaon? Kunaon? Dipake dibela. Nya, Dibikeun cenah. nyek dibikin cenah. Hah? Kunaon? Saha itu saha? Hah? Saha tah? Saha itu saha? Nyaho. Teu nyaho. Teu apal. Semah gitu. Dalang nama. Oh. Saha? Bebek. Lain. Hah? Lain. Lain. Mau dibikin atas selenang mah? Mau. Salah ieu lah. Hah? Hah? Saha eta? Assalamualaikum. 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 Punten bah. Abah nu di mana? Abah nu di mana? Pura. Pura. Abah nu di mananya? Assalamualaikum. Punten cek abdi oge. Abah nu di mana? Iya. Oh. Puranya bah. Abdi ngaganggu. Pura. Abdi lain dia aja ka dieu. Abdi dipanggil. Ya bah. Duka orang ge. Assalamualaikum. Rek aya acanan boy teh dieu. Assalamualaikum. Nanti mana ya, Abah? Dari itu, Abah saha ya? Abah saha? Hah? Abi hamtarang Abah saha ya? Abah saya? Hah? Kan itu channel nyebutna Abah. Oh. Terus Abah saya? Abah eta mah abah. Abah gede. Abah gede oge. Urang karak mikir. Abah gede. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini Aceng mah di mana? Pasti urang dieu abdi. Oh, Terus naon? kada jeung Januari sarasa. Tina kolot. Naon? Nakot. Nek naon? Urus nu hade. Bagus sering ngerawak. Cocok kan sorangan. Cuan po minyakan. Iya kan? Harapan. Cing. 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 Kurang butuh keterangan, Cing. Cing. Non. Iya dipanggil ka dedenya. Kamar geus dipanggil ka dede. Cing. Ari panggilnya. Jadi karena kamar keterangan kurang jelas. Ya. Karena kurangnya daya anu keterangan jelas. Jadi dipanggil ka dia gitu. Cing. Ulah aku kalah, Bah. Ulah.
ulang lawanan kaula. Kaula mau kalah. Nah. Besok diharap di mana bae aya. Aya tanggal kayu. Kayu di mana? Boleh. Di mana? Imah. Pengusaha. Aya tanggal 3. Urang sok didinya. Eta pangolingan kaula. Ada sorangan. Perkenalan nanya kadinya segala. Orang nanya tadinya segala orang nanya mitos jelasnya di dia nya. Gitu. Jadi kan cina sok manggih nembongan. Dia orangnya orangnya kejelasan bener tengah ganggu bener. Moal ganggu. Bener tengah ganggu. Moal. Bohong. Lu bohong. Lamun kaula ngaganggu. Abean sarawan. Lu bohong. Lamun ngaganggu kurang sorangan dipikeun di dia. Daek. Siap. Lamun ngaganggu kurang dipikeun ka jauh. Daek. Oh, lamun aing ngaganggu. Ya. Oh, Janji. siap. Janji. Oh, awas tanya. Ya. Ulah sekali-kali nya. Moal aing ge. Nembongkeun diri. Moal wana nembongan. Kalau nya aing ge. Buka hate. Cicing. Cicing ngarep tuan nih, aku kadinya ngarep kere ngelawan bae cicing. Kaget. Moal. Jadi keterangan orang hayang ka dia eta kitu supaya sorangan eta ulah ngaganggu. Jadi hayangnya penjelasan bener jeung bohongna. Ya. Gitu karena tadi geus didatangkeun narasumber anu jelas gitu kebenaranna. Namun bohong kurang pasti dipikeun di dia. Tadi deket ya. Dia ya. Tadi ya. Ari asal muasal Sarenang di mana asal? Hah? Asal muasal Sarenang di mana asal? Ampun. Ampun, Bah. Ampun. Dia orang nanya ya. Ampun. Asal muasal Sarenang di mana? Asal muasal Sarenang di mana? Asal muasal Sarenang di mana? Jawab. Asal muasal Sarenang di mana? Asal Moal dibejakan. Moal. lain. Orang butuh keterangan asal asli ti dia apa di mana? Hasilnya nanti dia. Di mana? Di Kulon. Kulon. Datang ka dia? Datang ka dia? Di Kulon. Kadieu ulin. Karasan. Karasan di dia. Karasan di Ampura, dia. Bah. Ampura, Bah. Ampura. Kau ulang sebejakan. Namun asal kau lihat Kulon. Terus teuing. Teuing. Karena asal itu lebih jelas. Ampun, Bah. Asal nanti kulon. Sabarahan ti kulon ka dia. Ban. Lobaan. Bisa karasan di dia enak nih dia. Nyaho. Ih, Oh, karasan. rasa. Loba mamar. Oh, babat. Bangsa naon bae? Loba. Makhluk naon? Sagalanan aya. Anu buka kekuasaannya saha? Mau ke kawasan. Ampun. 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 Assalamualaikum. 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 Di mana ya? Cicing. Kurang nanya baik-baik. Ya, cicing. Di mana? Asal. Tempatnya. Di mana? Di mana? Ya, di mana kan lokasi dia luas. Di lokasi luas, di mana letaknya? Ayah. Si jalan. Belah mana? Jalan belah mana?
Sidian mbak suka jerok. Ada jambatan. Juga jambatan. Kayak pila. Oh TV lah iya berarti. Jadinya. Bis kebal jadinya ya. Makhluk nan dia. Macan. Mau. Suka ganggu telok di dinya. Telok bener. Jadi dia ada dengan kadi diunang tadi eta maksud kami di DKBN eta lain baik ngaganggu. Jadi nyiar keterangan mitos-mitos warga. Cenah loba makhluk-makhluk nu kadeuleuh keluarga. Sabrakna ieu kampung acak-acakan. Gitu. Nah, itu kampungnya acak-acakan. Nah, dengekeun. Eta masalah kampung acak-acakan eta mah nya. Geus urusan manusia eta mah. Emang kunaon? Ulah padahal. Ulah. Teu kumaha. Segala nana ditebangan segala nanaon. Oh benar. Pangan depannya. Mantu Pak. Halo. Cicing dia. Hantunya homereun. Ngagegeh di dinya geus kebal. Kebal. Sama meh aya imah aing ti heula. Sama meh aya warga aing ti heula. Atuh lamun tah sama warga ieu teh atuh apa umur kana di dieu kana nu cicing di dieu ke lokasi di dieu apa? Selain tidinya tempat suka mana bae? Bisa. Mana bae. Ka mana bae? Telok bener tengah ganggu telok. Telok nembongan telok. Paling ini liar. Ka mana dia? Liar ge. Telok. Ulah ganggu dasarna ge. Aing teh mah Ampun. Kunaon? Ampun. segala nana ditebangan. Ampun. segala nana ditebangan. Ampun. Adatna karena eta pula manusia teu neuleuk kana makhluk. Ijinan heula. Nah, nya eta Emang mang sembarangan. bener kesalahan manusianya sama. Eta hampura bae ngaranna ge manusia mata lamadnya. Gitu, teu nempo kana makhluk-makhluk ieu nu kadarieu. Gitu. Aing teh mah kuat di dinya. Segala nanaon. Nah, itu bang. Adatna karena ge manusia mata lamad Ya itu eta dijadikeun gitu. duka masalah di nyawa urang teu apa. Kapan baik nanya ieu? Oh, aing didileun ku aing eta kitu jeung kitu bae. Atuh Aing meureun perubahan teh nana. atoh eta geus eueuh imangan meureun. Leluasa ulin ge. Luas lagi tapi kumaha teh rasana. Atuh lamun teu ngeunaheun dirinya geus eueuh pangeuteupan teu pindah burung kanu lain. Kanu masih alami kaleuweung ka mana gitu. Aing asal lagi tilu. Atuh heuh. Macan. Atunya asal tileuweung kunana di pinggir jalan. Kata aing diundangan bae iki udang tadi. Diundang. Ayeuna diundang datang awal di mana? Cenah di jalan. Didinya Kurnan di dinya. ada tanda di bae itu Berarti lain asli tidinya. lain. Di mana asal? Mau bae mau macan di mana sok. Heeh. Jadi makhluk-makhluk di dieu teh loba teh kumaha? Loba. Loba. Anu sering jahil lu mana? Eta nu tadi kikang Lu mana? selendang merah. Sering jahil. Kapan ngomong ka urang henteu? Alah nogok saya tahu. Wah, Mobil kikang ada bae. selain si eta, Aya di halu. Eta nu leunna tadi anu kecil mana tadi di dieu. Kolot oh di mana ya? tadi nu di dieu. Aya nu leunna. Eta Eta. dulu di halu cek. Tanya ke bener apa? Terus selain eta Loba. masih ekene. Eh? Cing. Ekene selain eta. Loba. Loba. Makhluk nan bae. Sariwet Surewat, kuyang segala nana. kuyang. Mau kuyang. Terus? Karena mas kunaon? Terus ida sorangan bae apa kumaha di dinya ya? Aing Heeh, di luar. tiluan. Sarua sajenis. Sariwet. Sajenis. Berkeluarga apa kumaha eta? Berpanggil atau kumaha? Berarti ieu dipanggil ka dieu nu lainnya di mana ayana? Di duana. Yang terpenting. Di dieu aya lokasi ya. Aya. Laki kabeh, Kita hiji. yang hiji laki dua. Hanya sekedar babaturan. Eta hasil lain asli ti dieu kabeh ge. Lain. Babarengan.
hiji orang nitip ulah ngeganggu ya cicing marah bae kunang hah kunang nek naon ya panas aja. panas oh mantap nek naon dibuka Nanti dia tindakan aja. ih gitu emang enak naonan Baik-baik, ku anjir rasanya. ayo bae itu nanya batu Batu bilang sama batu. oh iya doang ya pakaian doang Soalnya mau tembok. karena sahat Ada tutupan. tutupan Buka-buka. tak kia Buka. kia Sama gue aja. Surabaya ya semua kia tuh naik nani buka hayangannya hayang hah hayang kan lagi hayang hah hayang ya cekal ya hayang hah hayang naik balik naik rumah ya Ini mau menunjukkan aja. iya tuh naik nah cina uang ya iya hah orang nanya baik-baik sorangan alah ngetan kenapa bukan orang Assalamualaikum Waalaikumsalam. pasangan ya Tadi dari mana Ini tadi. di mana bui lagi oh kenal kalau datang ke dia tanpa diundang aing eta. oh ngalunjak kumaha hah ngalunjak kumaha ih ngalunjak kumaha hah nek nani buka hah ya ada yang orang sorangan buka tertentu dan dipentak orang dibikin mual nah kan sorangan teh hayang ya orang emang mau dibikin kicing kurang kali nanya baik-baik lain lagi hari kicing oke iya nu kokolot tadi Ge, jahil meureun sok jahil teh hah tadi iya mah isok Segitu banyak sekali anak. ulah jahil Makanya. ih Aing. ulah jahil Masing-masing. ah tuh masing-masing tapi ulah jahil kan manusia Satu. ih gitu ulah jahil ya ulah jahil ya masing-masing bae masing-masing alam hah ya dong masing-masing alam manusia di manusia Memang aing dendam ya kan masih. kunaon ngalunjak nanti bah mana diurusan terus boga sakit tuh ya lain bisa orang apal boga sakit kurang dia sekitaran kampung iya kayak ngurusan tapi tadi arah masih akhirnya nu bukan aku hari ayah teka urusan meren bunga kudu iya bae